Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Anissa Driantami Putri. Abdi bade nyaritakeun dongeng Sasakala Talaga Warna. Zaman baheula di daerah Puncak Bogor, leuwih tepatna di lamping Gunung Lemo, sakitaran pagunungan Megamendung, aya sahiji karajaan nu ngaranna Kutatangguhan. Ngaran karajaan ieu teh asalna tina kecap kuta nu miboga harti tempat jeung tangguhan nu hartina andalan. Karajaan ieu oge sok disebut Karajaan Kemuning Kemangi. Karajaan Kutatangguhan dipimpin ku saurang raja, Prabu Swarnalaya, nu istrina Prameswari nu ngaranna Ratu Purbamenah. Di mangsa kamingpinana karajaan ieu teh kakoncara damai, subur, makmur, jeung tentrem. Teu aya hiji oge kaluarga anu kakurangan kadaharan. Namun sanajan kitu, Prabu Swarnalaya jeung Prameswari encan ngarasa bungah. Sabab mang tahun-tahun lilana kawin marehana encan dikaruniaan pun anak. Padahal sagala cara geus dilakukeun, saperti minuman jamu tradisional, nepi ka mentasaran ka panasehat karajaan. Tapi angger weh teu aya hasilna. Saterusna sang Raja Swarnalaya mutuskeun pikeun tatapa di goa. Sageus babaraha lilana, akhirna raja menang hiji wangsit. Ku ijin ti kawasa, sageus babaraha bulan Prameswari teh hamil jeung ngalahirkeun putri anu gumeulis kacida. Nu dibere ngaran Nyi Ajeng Gilang Rinukmi atawa sok disebut oge Putri Ayu Kencana Ungu. Ku saking nyaahna ka putrina, sagala kahayang diturutkeun kabeh. Da puguh anak hiji-hijina. Saparantos putrina rumaja, sang raja ngaayakeun pesta jeung merekeun hadiah mangrupa kalung. Tapi Nyi Ajeng Gilang Rinukmi kalah embungan narima hadiah eta, malah dipiceun jeung dialungkeun nepi ka kalung nu tina inten berlian eta awur-awuran. Tutungna indungna ceurik teu eureun-eureun. Barengan jeung kitu aya sahiji kajadian di mana aya lini gede ngagoncang jeung kaluar cai tina jero taneuh. Nu lila mikin ngagedean, nepi ka akhirna ngelelepkeun karajaan Kutatangguhan jeung sagala isina. Di jero dasar talaga sok mancarkeun cahaya nu warna-warni, nu ceuk heujeum mah asalna tina inten kalung kasebat. Eta ku sabab eta talaga disebut oge Talaga Warna.